A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li wazira min ahli Haruna akhi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li wazira min ahli Haruna akhi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahamtana innaka antal jawadul karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina. Wa in kuntum lan lamun ana sira kabeh fi raibim iku tetep ing dalem mangmang syakin tegese mangmang mimma saking barang nazzalna kang wis numurunaken isun agung ing barang ala abdina ing atase hamba isun agung Muhammadin nyatane kangjeng Nabi Muhammad minal Qur'ani nyatane Al-Qur'an anahu ing satuhune iya Al-Qur'an min indillah iku tetap saking sanding Allah. Faktu mangkana kani sira kabeh bisuratin kalawan sawiji surat min mislihi saking umpama iya Al-Qur'an ayil munazzali ta edata lamun dibaca munazzali isim ab mun dibaca munazzili isim pa ayil munazzali tegese kang den tumurunakeun make den isim maf'ul mah mun isim fa'il make wong kang ayil munazzali tegese kang den tumurunakeun wa min lan utawi lapad min al lil bayani iku tetep kadue meretelakeun Aihiya mislu tegese utawi iya surat misluhu iku umpamane Al-Qur'an fil balaghati ing dalam balaghah wa husnun nadmi lan bagus rentengan wal ikhbari lan nyaritaakeun anil ghaibi saking perkara kang gaib wa suratun lan utawi ngaran surat atun iku tugelan laha iku tetep laha kadua iya surat awalun utawi kawitan wa akhirun lan kang akhir aqaluha salasu ayatin utawi leuwih kidik-kidik iya surat salasu ayatin iku telu pirang-pirang ayat wad'u syuhada'akum min dunillah wad'u lan ngundang sira kabeh syuhada'akum ing pirang-pirang pangeran kang kaya penyaksian sira kabeh alihatakum tegese pirang-pirang pangeran sira kabeh allati ta'budunaha kang nyembah sira kabeh ha ing allati min dunillah saking salian Allah ay ghairihi tegese salian Allah litu'inakum darapun yentah nulungan iya aliha
kum ing sira kabeh ing kuntum shodikin lamun ana sira kabeh shodikin iku wong kang bener fi anna Muhammadan ing dalam satune Kangjeng Nabi Muhammad qalahu iku ngucap ya Kangjeng Nabi Muhammad ing Al-Qur'an min ing di nafsihi saking sanding awake iya Kangjeng Nabi Muhammad faf'alu mangka migawe sira kabeh zalika ing mangkono ya fa'tu bisurah fa innakum arabiyyun fusoha'u mislahu mangka satune sira kabeh arabiyyun iku bangsa Arab kabeh fusoha'u tur kang pasehat mislahu ing umpamane Al-Qur'an walamma azazulan ing dalam samangsa ajazu apas ya kufar anzalika saking mangkono fa'tu bisurah qala ta'ala mangka ngadauh ya Allah subhanahu wa ta'ala ing ayat fa illam taf'alu walang taf'alu fattakun nar fa illam taf'alu mangka lamun ora nanami gawe sira kabeh ma ing barang zukiro kang den sebut ieu barang li ajzikum karena apa sira kabeh walang taf'alu lan ora pisan-pisan taf'alu migawe sira kabeh zalika ing mangkono fa'tu bisurah abadan ing dalam salawase liduhuri ijazihi karena dohir pirang-pirang mukjizat ya Al-Qur'an i'tiradun yaiku jumlah panyelang fatangku mangka wadi sira kabeh bil imani kalawan iman billahi kalawan Allah wa annahu lan satuna iya Al-Qur'an laisa iku oranana iya Al-Qur'an min kalamil basari iku tetap saking kalam manusia annara ing naraka allati waquduha kang utawi sulu iya nar annasu iku manusia al-kufaru tegese pirang-pirang wong kafir wal hijaratu lan batu ka asnamihim kaya pirang-pirang tapekong iya nas minha saking iya hijarah yakni ngarapaken iya Allah subhanahu wa ta'ala annaha ing satune iya nar mufarratatul hararati iku kang den panasaken iku kang den bangetaken panas iku kang den bangetaken panas tutaqadu den urubaken iya nar bima kalawan barang dukiro kang den sebut iya barang la kanari dunya oranana kaya geni dunya tutaqadu den urubaken iya nar dunya bil hatabi kalawan suluh wa nawihi lan umpamane ieu hatab uiddat lil kafirin den cawisakeun ieu nar uyiat tegese den cawisakeun ieu nar lil kafirin kadue wong kafir kabeh yu'azzabuna den siksa ieu kafirin biha kalawan ieu nar biha kalawan iya nar jumlatun utawi jumlah mustanifatun iku kalam istinab aw halun lazimatun atawa hal kang lazim kana bismillahirrahmanirrahim
Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih. Wa in kuntum fi raibim, dan apabila kalian semua, wahai golongan musyrikun Mekah, wahai golongan Yahudi, wahai golongan Nasrani, ada di dalam keraguan, aya dina kemangmangan, syakin tegesna aya di dalam keraguan, mimma nazalna ala abdina, dina sesuatu yang telah kami menurunkan, kata Allah, ala abdina kepada hamba kami, Muhammadin nyatana kangjeng Nabi Muhammad minal Qur'ani, itulah Al-Qur'an. Jadi Gusti Allah nurunkan Al-Qur'an teh ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalau kalian semua meragukan, ada di dalam keraguan bahwa itu Al-Quran yang telah Allah turunkan kepada baginda kangjeng Nabi Muhammad SAW, meragukan annahu min indillah, nyana Al-Quran min indillah, nyaeta turun ti Allah subhanahu wa ta'ala. Tah lamu diragukan ku anjeun sadaya bahwa itu Al-Quran yang telah Allah turunkan kepada baginda Rasul, diragukan lain ti Allah, bahkan dituduh dan dituding ku golongan musyrikun negara Mekah, bahkan termasuk golongan Yahudi, didukung oleh golongan Nasrani, menganggap dan menilai Al-Quran itu hasil rekayasa baginda kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dianggapna lain ti Allah. Al-Quran ieu ku golongan-golongan Yahudi, Nasrani, dan golongan musyrikun Mekah lain turun ti Allah. Dianggapna menangieun kangjeng Nabi, dianggapna menang ngareka kangjeng Nabi. Tah cik Allah, kalau kalian merasa ragu aya dina kemangmangan bahwa Al-Quran eta lain ti Allah, coba faktu bi suratim min mislih, silahkan buktikan oleh kalian, jieun bikin satu surat percis seperti Al-Quran, ay al-munazzal, tegesna percis seperti Al-Quran yang telah diturunkan kepada baginda kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Ditantang ku Gusti Allah, hei Abu Jahal, hei musyrikun Mekah, hei Yahudi, hei Nasrani, kalau kalian meragukan, mang-mang, terpercaya Al-Quran eta turun ti Allah, dipasihkan ka kangjeng Nabi, diturunkan ka kangjeng Nabi, bahkan menganggap menangieun kangjeng Nabi, ayo gara buktikan ku anjeun ai mampu jeung bisa mah nyieun satu surat percis seperti Al-Quran. Ditantang ku Gusti Allah. Apakah golongan Yahudi, Nasrani, musyrikun Mekah mampu? Tidak akan. Apakah golongan Yahudi, Nasrani, musyrikun Mekah bisa membuktikan seperti Al-Quran? Tidak pernah bisa. Dan mustahil mampu dan bisa nyieun membuktikan satu surat percis dengan Al-Quran. Itu mustahil. Dan tidak akan pernah mampu selama-lamanya. Sampaikan ayat kecap cik paribasa, puyuh buntutan, orai tak-takan, haram dempak, tetap anjeuna tidak akan pernah mampu dan bisa nyieun membuktikan Al-Quran walaupun hanya satu surat. Dalam ayat lain dinyatakan bahwa golongan manusia, walaupun didukung dengan sakabeh makhluk Allah, didukung oleh golongan jin, didukung oleh golongan ifrit and demit untuk membuktikan Al-Quran, jangan pun satu surat, satu ayat mirip seperti Al-Quran, golongan manusia tidak akan pernah mampu nyieun membuktikan doang Al-Quran. Apa sebabnya? Karena Al-Quran ini adalah, karena Al-Quran teh adalah mukjizat ti Gusti Allah yang diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi
masalah. Deslah perlu dikanyahokeun. Tina ayat Paktu bisuratin. Ittifaq ulama maedahkeun kana perintahan apes. Dalam kurung amar li ta'jiz ngarakna, tutup kurungna. Sekaligus amar li tahdid. Mengandung arti bahwa bagi makhluk Allah moal mampu meniru kana kalam Allah walaupun ngan ukur satu surat jeung dirina bila mana meniru kana kalam Allah ieu maka dipastikan ngajadi golongan murtadin. Seperti tangkorak Musailamah al-Kadab anu merasa tertantang membikin kana ayat-ayat anu akhirna sah disebut ayat-ayat setan. Di antarana inna a'toina kal ak-ak. Wa min ari lapad min lil bayan itu kalebetkeun min lil bayan menjelaskan. Aihiya tegas nama surat misluhu seperti Al-Qur'an fil balagoti dina segi balagohna. Ayo buktikeun cik Gusti Allah. Lamun memang kalian itu mampu dan bisa, buktikan membikin satu surat percis seperti Al-Qur'an dina balagohna. Wa husnin nadmi dina indah rentengan kalimahna. Lamun memang kalian mampu cik Allah, buktikan nyian Al-Qur'an satu surat dina keindahan runtuyan kalimahna. Rentengan kalimah yang sangat indah, hayo buktikan doang Al-Qur'an. Wal ikhbari anil ghaibi menceritakan tentang perkara-perkara anu gaib. Menceritakan tentang siksa kubur, alam kubur, tentang alam akhirat, ayana tentang padang mahsyar, ayana tentang masalah mizan timbangan amal, ayana alam mauqif, ayana nya eta jembatan siratal mustaqim. Hayo bejakeun, hayo buktikeun nya eta satu surat percis doang Al-Qur'an dina menyampaikan tentang kabar-kabar berita alam gaib. Naon atuh ngaran surat wa suratu qit'atun. Ari ngaran surat eta qit'atun satu tugelan. Laha awalun wa akhirun. Surat teh aya awal aya akhir. Dinamakan surat nya itu satu potongan ayat. Aya awal aya akhir. Aya ayat pertama dan aya ayat terakhir. Aqaluha salasu ayatin, pangsa etik-etikna dalam satu surat itulah 3 ayat. Mana contohna? Inna
a'tainakal kausar, satu ayat. Fasholli li rabbika wanhar, dua ayat. Inna syani'aka huwal abtar, tilu ayat. Itu disebutna satu surat, disebutna surat Al-Kausar. Tuh, itulah surat eta satu tugelan, satu potongan dina ayat-ayat Al-Qur'an. Ngan surat itu ada awal, ada akhir. Diawali dengan ayat inna a'tainakal kausar dan ditutup dengan ayat inna syani'aka huwal abtar. Itu yang dinamakan surat ngaranna. Wad'u suhada'akum min dunillah. Cik Gusti Allah bila perlu panggil ku anjeun sadayana, undang oleh kalian semua. Hei golongan Yahudi, Nasrani dan golongan musyrikun Makkah, undang ku anjeun, panggil ku anjeun suhada'akum anu ngajadi pangeran-pangeran anjeun sadayana. Ayo undang ku anjeun. Alihatakum allati ta'budunaha, tegesna arca berhala pangeran kalian semua, allati ta'budunaha anu kalian beribadah menyembah kana arca tersebut. Di antarana Lata, Uzza, Manat, Habalul A'la. Itulah nama-nama tapekong, itulah nama-nama pangeran nusok disembah di ibadah ku golongan musyrikun Makkah. Cik Allah, hayo undang, hayo panggil bantuan, ayo panggil ku anjeun. Ayo cik Gusti Allah. Lamun memang kalian tidak merasa mampu nyieun satu surat, membuktikan satu surat percis doang Al-Qur'an, ayo panggil ku anjeun arca berhala, Tuhan-Tuhan kalian semua, pangeran kalian semua, undang cik Gusti Allah min dunillah anu itu pangeran selain Gusti Allah. Aya goiri tegesna selain Gusti Allah. Naon tujuanana? Litu'inakum, agar pangeran tersebut membantu menolong kepada kalian semua dalam rangka membuktikan membikin satu surat percis doang Al-Qur'an. Itulah penantangan Allah kepada golongan musyrikun Mekah yang meragukan, tidak percaya Al-Qur'an eta turun ti Gusti Allah. In kuntum shodikin, jikalau kalian itu mengaku orang yang benar, fi anna Muhammadan, bahwa sesungguhnya baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalahu min indi nafsihi, mengucapkan Al-Qur'an itu min indi nafsihi, datang tina ide pribadina, bahwa Al-Qur'an itu cik anggapan tuduhan golongan musyrikun Mekah bahwa Al-Qur'an datang tina ide pribadi Kangjeng Rasul, menang nyieun Kangjeng Rasul, menang nyetak Kangjeng Rasul, menang merekayasa Kangjeng Rasul. Hayo buktikeun ku anjeun cik Gusti Allah, hai golongan musyrikun Mekah, jieun satu surat percis doang Al-Qur'an dina balagohna, rentengan indah kalimatna, nyaritakeun tentang alam-alam gaib, bejakeun ku anjeun, aya buktikeun ku anjeun lamun anjeun memang termasuk orang yang benar menuduh Kangjeng Nabi Muhammad anu nyieun kana Al-Qur'an, menuduh Al-Qur'an bebenangan Kangjeng Nabi Muhammad. Hayo ku anjeun geura buktikeun satu surat lamun memang anjeun mamang ragu, tidak percaya Al-Qur'an datang ti Gusti Allah. Itulah tantangan Allah kepada golongan-golongan musyrikun Mekah. Faf'alu dalika, buktikeun ku anjeun satu surat doang Al-Qur'an. Apa sebabnya? Fa innakum arabiyyun usaha'u mislahu, karena kalian itu hai golongan musyrikun Mekah adalah orang-orang Arab, bangsa Arab anu pasihat percis seperti Al-Qur'an. Hayo tara buktikeun cik Gusti Allah. Itulah penantangan Allah. Walama ajazu andalika, ini sewaktuna golongan musyrikun Mekah tidak mampu untuk membuktikan satu surat seperti Al-Qur'an. Qala Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuh cik Allah, fa illam taf'alu walam taf'alu fattakun narul lati waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Fa illam taf'alu, maka jikalau kalian tidak mampu
Maka jikalau kalian tidak bisa membuktikan satu surat percis doang Al-Quran, madukiro nyaeta tidak mampu untuk membuktikan membikin satu surat percis doang Al-Quran, ina balagohna indah rentengan kalamnya menceritakan tentang alam gaib, anu mantak mual bisa membuktikan satu surat percis doang Al-Quran li ajzikum, karena kalian itu apes mual mampu membuktikan Al-Quran, walang taf'alu bidzalika abadan, dan sama sekali kalian tidak akan pernah mampu membuktikan karena Al-Quran selama-lamanya, yaitu satu surat percis seperti Al-Quran. Botak sariawan, haram dempak oretak takan, uyuh buntutan, sampai baso pasegi opat, ini sampai ke makan jutan, tetap kalian cik dusi Allah selama-lamanya tidak akan pernah mampu membuktikan nyaeta nyian satu surat doang Al-Quran. Naon sebabna liduhuri ijazihi, karena jelas tembong tentang mukjizatna Al-Quran. Ya, Al-Quran teh mukjizat ti Gusti Allah yang Allah berikan kepada baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Al-Quran merupakan mukjizat yang terbesar, mukjizat yang abadi ila yaumil qiyamah, anuku Allah diberikan ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena mukjizat ti Gusti Allah anu dipasihkeun ka Kangjeng Nabi eta sangatlah banyak tidak terhitung. Di antarana Kangjeng Nabi ku Allah diisrokan dan dimerajkan, itu mukjizat ti Gusti Allah pikeun Kangjeng Nabi. Di antarana mukjizat Kangjeng Nabi, bulan pernahnya turun ke alam dunia, pecah belah dua, belahan anu pertama mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, pecahan yang satu lagi mengucapkan yaitu wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Di antarana mukjizat Kangjeng Rasul, unta uluk salam ka Kangjeng Rasul. Di antarana mukjizat Kangjeng Rasul nyaeta palapah korma, tangkal korma, uluk salam ka Kangjeng Rasul. Itu di antara mukjizat Kangjeng Rasul. Namun dari sekian mukjizat yang amat banyak Allah berikan kepada baginda Rasul, ayat satu mukjizat yang abadi, mukjizat yang amat besar, ialah Al-Quranul Karim, mukjizat ti Gusti Allah dipasihkeun ka Kangjeng Rasul, ia mukjizat yang amat besar, mukjizat yang amat abadi sampai ila yaumil qiyamah. Ngan engke ieu Al-Quran dina poe kiamat kubro ku Allah bakal diangkat kembali nyaeta ka Lauhil Mahfud dina zaman Rabbul Quran wal Ka'bah, dina zaman pengangkatan Quran dan Ka'bah, maka ia Quran ku Allah bakal diangkat kembali ka Lauhil Mahfud. Ayat-ayat Al-Quran semuanya diangkat oleh Allah, baik nyaeta anu aya dina kertas ataupun anu aya dina papan-papan bor, anu aya dina papan-papan dinding-dinding, nah kaligrafi dinding masjid, semuanya akan sirna, semuanya akan hapus, diangkat oleh Allah. Kalau Lauhil Mahfud itu terjadinya dina zaman Rabbul Quran wal Ka'bah, sebelum datangnya hari kiamat kubro. I'tiradun, bahwa ia ayat fa illam taf'alu walang taf'alu termasukna jumlah panyelang. Dah kulantaran kalian cik Gusti Allah tidak akan pernah mampu membuktikan kana Al-Quran, gasfattakun narul lati waquduhan nasu wal hijarah, maka hendaklah kalian kudu takwa, kudu nyaeta sieun takwa bil imai dengan iman bilai ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, wa annahu laisa min kalamil basar, bahwa sesungguhnya Al-Qur'an itu bukan kalam manusia, tapi Al-Qur'an itu adalah kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Quran itu lain kalam manusia, lain kalam Kangjeng Rasul, tapi Al-Quran itu kalam Allah, firman Allah, ayat-ayat Allah. Annaro anjen kabehan, hai golongan musyrikun Mekah, hai golongan Yahudi, hai golongan Nasrani, hai golongan umat manusia, di masyrik sampai ke maghrib, urang kabehan kudu sing takwa, kudu sing sieun, annaro
sieun kana neraka allati waquduhan nasu anu eta seuneu neraka sebagai suluhnya itulah manusia anu kafir wal hijaroh jeung babatuan ka asnamihim minha seperti tapekong-tapekong arca berhala anu menang nyieun tina batu engke eta sebagai suluhna api neraka. Manusia penyembah-penyembah tapekong itu suluhna neraka. Pikeun ngahurungkeun semakin hurung neraka ku manusia anu kafir nu nyembah kana tapekong jeung batu-batu nu dijieun ku orang-orang kafir, dijieun arca berhala, dijieun tapekong itu sebagai suluh api neraka. Yakni ngamaksud Allah Subhanahu wa taala annaha sa'nyana seuneu neraka itu mufarratatul hararah amat sangat luar biasa panasnya tutaqadu bima dukira nu dihurungkeun eta seuneu neraka bima dukira dengan perkara nu disebut tadi itulah dihurungkeunana make manusia anu kafir manusia anu nyembah kana arca berhala ditambah batu-batu nu dijieun nyata tapekong arca berhala itu sebagai alat bakarnya sebagai panghurung seuneu neraka. Geus lamun urang ieu ngomongkeun panasna api neraka, Masya Allah subhana harib luar biasa panasna seuneu neraka eta 70 kali lipetan panasna seuneu nu aya di alam dunia. Karena aya hiji riwayat ruwiya annallaha ta'ala arsala jibril ila malakin. Diriwayatkeun sanyana Gusti Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikat Jibril supaya ila malakin ngadongkapan malaikat malik penjaga neraka. Cik Allah hai Jibril anjeun hos dongkapan malaikat malik penjaga neraka bi aya khuda juz'an minanar agar malaikat Jibril mengambil satu potongan tina neraka. Sanggeusna engke eta malaikat Jibril mengambil satu potongan secuil seuneu tina neraka fayati Adama alaihi salatu wasalam agar dibawa dibikeun eta satu potongan satu secuil potongan tina seuneu neraka dipasihkeun ka Kangjeng Nabi Allah Adam alaihi salam. Namun kitu margina kena begitu Kangjeng Nabi Allah Adam alaihi salam ku Allah diusir jeung Ibu Hawa ti alam surga ke alam dunia, maka Kangjeng Nabi Allah Adam arek masak bingung nya eta teu aya seuneu. Maka akhirna Allah ngutus ka malaikat Jibril supaya ngadongkapan malaikat malik penjaga neraka mengambil seuneu di alam neraka cuman secuil, cuman sepotong, cuman nya eta ala kadarna nyokot di alam neraka supaya eta seuneu dibawa ka Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Untuk apa Kangjeng Nabi Allah Adam? Hatta yatbuqa bihi ta'aman, agar Kangjeng Nabi Allah Adam memasak kana makanan memakai seuneu tersebut. Maka dongkaplah malaikat Jibril kepada malaikat Malik. Faqala Maliku, cik malaikat Malik, ya Jibril, wahai malaikat Jibril, kam turidu minanar, segede kumaha kahayang anjeun nyokot seuneu ti alam neraka. Faqala Jibrilu alaihi salam, cik malaikat Jibril, uridu minha miqdaro tamratin, nyaeta kaula neuk nyokot seuneu ti alam neraka ngan ukur sagede siki korma anu eta seuneu anu menang nyokot ti alam neraka sagede siki korma neuk dibawa ka alam dunia neuk dipasihkeun ka Kangjeng Nabi Allah Adam alaihi salam. Kumaha cik malaikat Malik? Faqala Maliku, cik malaikat Malik, lau a'taituka miqdaro tamrati lazabatis samawatu sab'u wal arduna min hariha. Wahai malaikat Jibril, andai kata kaula masihkeun ka maneh nyaeta saukur sagede siki korma ieu seuneu ti alam neraka,
lazabatis samawat, maka pasti akan hancur 7 lapis langit dan 7 lapis bumi biharriha ku panasna seuneu neraka. Tingali ku urang buminya sakieu ku panas panon poe halodo kakarake urang 2 bulan setengah. Tingali eta bumi geus beulah bener, eta taneuh anu jalan ka masjid geus beulah brak bae. Kunaon ku panasna matahari eta kakarak panas panon poe, bumi geus beulah. Tah ieu cik malaikat Malik, lamun ku kula dipasihkeun seuneu ti alam neraka sagede siki korma, maka pasti langit dan bumi akan hancur ku panasna seuneu neraka. Faqala Jibrilu, cik malaikat Jibril, aktini nispaha. Cik malaikat Jibril, hai kitu mah pasihkeun ku maneh ka kaula, hai malaikat Malik, teuing ulah sagede siki korma, ieu mah seuneu menanyokot ti alam neraka, pasihkeun ka kaula sagede sapotong siki korma. Geus sakitu bae, ka dieu minta seuneu kula sagede sapotong siki korma. Kumaha cik malaikat Malik? Faqala Malik, cik malaikat Malik, lau aqtaituka ma turidu lam tanzil minas sami qatratan walam yambut min ardi nabatun. Cik malaikat Malik, lamun dikira-kirakeun kaula he malaikat Jibril, masihkeun ka maneh kana sakumaha kahayang maneh tegasna nyokot seuneu ti alam neraka sagede saukuran sabelah siki korma ataupun sapotong siki korma, maka pasti langit moal nurunkeun cai hujan satetes pun dan bumi tidak akan pernah menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Kenapa? Sebabna saking panasna bumi dan langit. Langit moal nurunkeun cai hujan dan bumi pun tidak akan pernah menumbuhkan satu tumbuhan ku panasna alam bumi, alam raya langit ku panasna seuneu neraka. Faqala summa nada Jibrilu alaihi salam, anu akhirna malaikat Jibril ka Gusti Allah nyaeta memanggil-manggil, ilahi kam akidu minanar ya Allah. Ya Allah, nun Gusti pangeran abdi, kam akidu minanar, sagede kumaha Gusti abdi nyandakna seuneu ti alam neraka. Karena abdi rek nyandak seuneu ti alam neraka sagede siki korma, ditah ulah ku malaikat Malik basana bakal hancur bumi dan langit. Aju abdi rek nyokot seuneu ti alam neraka sagede sapotong siki korma, cik malaikat Malik pun ulah nyokot sagede kitu, langit moal nurunkeun cai hujan dan bumi tidak akan pernah menumbuhkan nyaeta tumbuh-tumbuhanana. Kudu sagede kumaha Gusti ieu abdi nyokotna seuneu ti alam neraka pikeun candakeun ka alam dunya rek dipasihkeun ka Kangjeng Nabi Allah Adam alaihi salam. Cik Gusti Allah, qala Allah taala, cik Gusti Allah, khuz miqdara dzurratin minha, hai malaikat Jibril, candaku anjeun eta seuneu ti alam neraka sagede sireum anu pangleutikna, cik urang mah sagede bakatul ngebul, os candaku anjeun. Fa akhadha Jibrilu alaihi salam, maka akhirna dongkap deui malaikat Jibril ke malaikat Malik menta seuneu ti alam neraka sagedena eta seuneu teh bawa ti alam neraka sagede bakatul ngebul atanapi sagede sireum anu pangleutik-leutikna. Dipasihkeunlah eta si seuneu sagede bakatul ngebul anu menang nyokot ti alam neraka ku malaikat Malik kepada malaikat Jibril, lalu ku malaikat Jibril eta seuneu sagede bakatul ngebul dikumbah heulan 70 kali kumbahan di 70 wahangan, di keem 70 kali ngeem di 70 wahangan. Seuneu tersebut sagede bakatul ngebul dikumbahna ku malaikat Jibril 70 kali kumbahan di 70 wahangan. Barang beres nyaeta dikumbah di keem ku malaikat Jibril eta seuneu sagede bakatul ngebul anu menang nyokot ti alam neraka. Summa ja'a ila Adama, lalu malaikat Jibril dongkaplah ka Kangjeng Nabi Allah Adam alaihissalam nu aya di alam dunia. Pawado'aha ala jabali syahikin, maka
eta seuneu sagede bakatul ngebul ditendenglah ku malaikat Jibril di luhur gunung Sahik. Pada ba'dalikal jabalu maka ancurlah eta gunung Sahik leleh ancur kahuruan ku panasna eta seuneu sagede bakatul ngebul menang nyokot ti alam neraka. Akhirna warujiatin naru ila makaniha, diambil kembali datiah seuneuna ku malaikat Jibril anu sagede bakatul ngebul dikembalikeun deui ka alam neraka. Maka akhirna karena eta gunung Sahik kahuruan ku panasna seuneu neraka, maka wabaqiya dukhanuha fil ahjari wal hadidi ila yaumi hada, maka tetaplah asap-asap seuneu tersebut ting tarempel dina mang pirang-pirang babatuan, namang pirang-pirang besi tuh ila yaumina hada, sampai eta seuneu tersebut nu ting tarempel dina babatuan, dina nyaeta ting tarempel dina besi sampikeun datang ka poe ayeuna. Geus pahadan naru min dukhani ad-durah, maka seuneu nu aya poe ayeuna nu kurang dipake masak, dipake naheur cai, dipake ku urang masak sangu, dipake ku urang nyaeta ngagoreng lauk, dipake ku urang ngaduruk nyaeta pirunan, dipake ku urang nyaeta seuneu tersebut manggang daging, daging embe, daging kebo. Ternyata seuneu tersebut eta ngan saukur tina haseup nu ting tarempel dina babatuan jeung dina besi anu aya dina gunung Sahik waktu kahuruan baheula keur waktu diingkeun ku malaikat Jibril alaihi salam. Ieu mah bakat ieu mah tangeun ukur haseupna ieu. Seuneu kompor eta haseupna. Da tiahna mah di alam neraka. Terus urang teu bisa membayangkan bagaimana panasna seuneu neraka. Seuneu dunia bae panas. Mun teu percaya ieu ayeuna ente ngarokok, geus ngarokok ente nya ulah jauh-jauh eta bae kulit kanjut ente tetep kuroko. Paresan teu? Buktikeun belah pokona mah atanapi ente keur ngarokok, tetel bae eta bontotna tetelkeun tetepkeun kana beungeut. Panasan teu? Panas. Bisi kurang percaya mah buktikeun ku ari. Ente ku ari pamana tuh masaknya. Tuh kana hau. Aya ruhak teh nu panas, ruhak laban. Atau ruhak eta kayu mahoni. Eta ruhak ku ente tetep kana jumur ente panas teu moal. Eta sakitu seuneu anu kurang tiap poe dipake naheur cai, dipake nyangu, dipake masak, dipake ngaliwat, eta teh anu asalna tina haseup anu kahuruan di gunung Sahik nu ting tarempel dina batu jeung dina besi. Lain da tiah seuneu narakana mah ku malaikat Jibril dikembalikeun kembali ke alam neraka. Komo seuneu neraka mah tak bisa kita bayangkan. Tuh, itulah kepanasan panasna seuneu neraka. La kana di dunya henteu saperti nyaeta seuneu nu aya di alam dunia tutaqaddu bil hatabi wa nawihi, tah ari seuneu di alam dunia mah dihurungkeunna make suluh, wa nawihi make baralak, make awi, make bensin. Itulah seuneu di alam dunia. Untuk siapa itu alam neraka ku Allah dipersiapkan? Iddat lil kafirin, bahwa seuneu neraka, bahwa alam neraka ku Gusti Allah diperuntukkan dan dipersiapkan lil kafirin, bagi manusia anu kafir. Setiap manusia anu kafir eta tempatna alam neraka. Yu'adzabuna biha, disiksa golongan kafir biha di alam neraka. Urang mudah-mudahan dijaga, diraksa ku Gusti Allah, diselamatkan, dijauhkan tina siksa neraka. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa basyiri wallahu a'lam bishawab. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah birusnil khatimah untuk bina wal muslimin kulli aibin lama
ومن الغنى ومن الردى ومن المصائب وعليكم يا ربنا منك سلام دائما ثم الصلاة على الذي قصصناه بالكلام يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة.